wala dia bala tamtama hingga kula kaula mentak kumpul dina waktu sayeuna mangga cuma pangabak tuh kusi mungkin katapi kalangalian kabingahan. Ay, sa ngomong di kancang-kancang tuh. Punten kusi, punten rusuh. Rusuh naon siya teh? Naratere. Tere naon? Tere gajihan. Kayak dikaji siya teh. Nya, siapkan sedanten bala dia bala tam-tam manusia jena. Boros pes. Beres bos, lain boros pes. Oh nya punten tibulak. Si Bali. Aduh, nah ya bewer teh aduh. Jadi pabaluit ampun. Baliut. Lainnya eta. Kumpul euy. pun teten Gusti abdi kakak tingali tapi kan dituntut kieu ngomong. Nah ngomong teh sia teh meni dituntut kitu. abdi kieu ti Capek aing ngadengena ampun. Capek ya. ti orok Oh ti orok mane geus kieu. nya da cerik abdi teh orok teh Satu-satu geus. Ai capek nu ngadengekeun. Jadi capek nu ngadengekeun aing. Mun urang memuruhkeun ka batur. nyanggak kekeun sesembah papapapapapapap Wah, nalila sih. Geus sok ditarima sok buru mane diuk. Geus ngarti aing lieur. sa Aduh. aya Manuk lain aya mancing lain aya maung aduh mamucu ala bekerja aya maneh oh ayam maneh nya naon gitu geus we eta teh unggul heueuh we kitu sia teh meuni ai maneh nah ngomong teh meuni kitu teuing jijigan nama geus ti kok ah power euy Kontrol. power euy titik kodrat nah kitu oh ti kodratna kitu nya ari maneh sapopoe pagawean naon hayang apa cing uing mah penasaran ngomong kieu pagawean naon sia mah nganggap remeh kakak aing Anggap sepi. nganggap sepi nah pagawean maneh naon papa gawean urang teh ish pekerjaan ngarah aman mah Aya gagap dipilih. papa power tuh da Oh bener. pekerjaan urang teh nya eta guru po odol lain mamanya ya guru podol
guru popoka. Alah, Hah? Guru pokal. Heuh. nyanyi. Pokal nyanyi. Tu nya heuh mamanya pokal teuing. Demo dicacarekan kuku batur. Bener. Kumaha muridna sih. Ke. Guru pokal kumaha sia teh? Pokal nyanyi. Bener pokal nyanyi. Teu percaya wing mah. Percaya. Sok cik lamun bener maneh guru pokal cik nyanyi. Ngap sepi. Dengekeun kuku maneh ye. Sok cik. Gusi palai ngagada nguk-nguk-nguk-nguk-nguk-nguk-nguk-nguk-keun. Kowe kumaha sia lieur. Tapi kan nguk-nguk kan. Mun motor mah kotor kabilator sih. Aing mah teu ngarti ngomong ge kitu komo nyanyi sia teh. Ngomong ge geus nyapekeun batur sia mah. Komo mau nyanyi Dengekeun heula atuh. Sok cik. Mementa kakak susurupan euy. Dah. Mama Kela jo mama sia teh lagu naon atuh? mawar bodas. Oh, mawara bodas. Nya cing. Nu kieu lain. Mapai jalannya satapak. Ngajuk-juk ka hiji lemur. Kemana sih teh surupan teh? Kepencet benernya. Mapai jalanan satapak. Ngajuk-juk ka hiji lemur. Geus teu karasa capena. Sababaya nu diteya. Goreng maneh mah. Ya saji sakitu kenaheunana. Cocok maneh. Harga aing atuh. Papapan aing teh guru popoka. Sok atuh sok. Mangga Pak Guru, mangga. Kumaha Bapak Guru anu dipika hormat ku jisim abdi we. Ngaran guru mah. Mangga. Didengekeun. Siapa rusak anjing? Tahun mana tamatna lagu teh? Siapa kasetna rusak meureun? Ada juga robot gedek ya. Geus nu memercaya ka aing mah. Gagar orang hate. Dengekeun matakan ge. Sok. Papai. Jalan. Jalan satapak anjing. Diuk sia diuk. Mal balik, dia Balik anjing. mending kena nyaloan we daripada jadi. Mending kene markiran we sia mah. Kebayang niup piriwitan. Kabayang teh niup piriwitna gagap anjing. Piriwit cenah. Mending ngagoong we siapa. Ya Allah, ya Robi. Gogoda jo itu jo ieu. Nu hiji gagap, nu hiji campelak, kaos lain kakolot sia teh. Budak-budaknya kabina-bina teuing sia teh. Kurang ajar sia teh. Teu boga ajen sia teh. Nah teu diwarak minum bapak sia. Ai sia teh kabina-bina teuing. Kurang ajar sia teh. Mengeus anjing.
Naon heula? Naon heula? Salah letik-letik gitu. Si Ajing naon sia teh? Naon? Naon sia? Aduh. Naon sia? Alah. Geuleuh naon ieu waku naon sia kaing? Naon? Aduh. Nepi ka jangar sira aing didegung-degung ku sia. Sira aing nepi ka dikitu-kitu ku sia marukana teh jangar sia teh. Cing make ieu atuh ka batur teh cing make perasaan. Emangnya gua cowok apaan sia teh? Coba beletuk we. Naon salah aing make sia ku sia didegung-degung deh. Nya maneh nu salah atuh. Salah naon aing? Mun heug lempang teh neuleuh. Jadi si Rasia diadu jeung si aing. Jadi maneh ngamek ka urang teh gara-gara sira aing diadu jeung sira maneh. Heeh. Sabab sia teh neuleuh. Dipikir-pikir mah ku aing lain aing nu salah. Nah sia. Jo beledak ku sia teh. Nah, pan puhu aing mah teu neuleuh ka sia. Tak sia nu neuleuh ka aing heug nyingkah ka itu. Jika nu nyieun gara-gara jeung aing. Goblok. Geus. Eueuh. Ridho aing mah. Engang letik-letik. Geus teu nyaas ya kana awak ditelus ya ku aing. Geuning aya Gusti di dieu. Damang Gus. Ya. Damang Gus nah. Manawi teh kapiting. Dunungan disangka kapiting. Kapiting rebus. Teh. Dan kapiting rebus kapiting. Nyangakeun sama pangabaktos Gusti. Ditarima. Nuhun. Bade aya pikeun saeun naon? Ke heula. Bulan? Ke heula. Nah, ke heula pan abdi tos ka dieu ngantosan sak. Engke cenah. Hei. Daing malain ka maneh ye. Hayang miluan sia sok kenal so dekat ka aing ye. Marukana rek dibawaan si itunya Gustinya. Nya. Tuh. Hayang ka bawah jadi rombongan meureun si itunya. Nya. Tuh. Padahal mah si eta mah ku kolotna teu di aku, ku budakna teu di akunya. Nya. Tuh. Si itu mah lain rombongan goreng patutnya. Nya. Tuh. Sieu pangabisa si itu mah nya. Nya. Tuh. Si itu mah nyarekan wae nya ka abinya Gustinya. Nya. Tuh. Abdi mah kasepnya. Nya. Tuh. Si itu mah gorengnya. Nya. Tuh. Pami abdi penting kangge saliranya. Henteu. Tuh. Gusti nu agung. Poe naon ari ieu aing meuni kalieur-lieur teuing nya. Kaduhung aing milu ka dieu. Paingan ngimpi modal aing peuting. Barudak acara. Buka atuh sia teh kajamatana. Jadi kitu budak Badung sia teh tapi nang halangan.
Naon siya malak cangking? Woloh. Lebih kakak. Oh, udah siraing te peresmian makijeng hoong. Naon siya nenge? Lah, mana macam pula lah kau. Nah, siya mau ngomong gitu. Lah, mana macam pula lah kau bulu tak beletuk kena sira awa. Nah, meniti ngomong gitu. Beda jeung urang dia. Lah, kau tidak mengerti si abang dari Medan. Hah? Ti Batak. Betul? Oh, urang Batak. Urang Wah. Gagarele kakak aing mah. Si abang itu dari Batak. Oh, urang Batak. Geus lila aya di Sunda. Apa? Geus lila aya di Sunda. Apa itu lila? Lila itu ikannya. Ada ikan mujair lila. Lila anjing. Oh, cana paleun meureun bahasa Sunda cana paleun. Oh, anyar. Anyar pindah ka dieu. Bang, Apa? sudah lama ada di Sunda. Aduh, hampura ya bahasa Indonesia rada balelol. Sudah lama ada di Sunda. Oh, kinden tilu sasi si abang ya di Sunda lah, Pak. Setan. Tanya bahasa Sunda, bahasa Indonesia, bahasa Sunda, kumaha sia teh? Bisa nih temannya bahasa Sunda. Syakedik. Hah? Syakedik meureun. Nah itu syakedik beleguk lah kau. Bahasa Sunda itu bikin pening, bikin pusing ke si abang. Hah? Bikin naon? Pusing? Ya betul. Nah, Bahasa Sunda itu banyak yang sama. sama kumaha? Ya sama itu. Contohnya tikus. Bahasa Sundanya berit. Sore bahasa Sundanya berit juga. Pantat juga itu namanya berit juga. Pusing lesi abang itu berit juga, sama semua. Bang, tadi si Batak kau tahu? Batak kau nyaho? Si Batak dibuka acara. Ari tikus mah berit, berit. Berit. Gandeng aja aing nu ngajelaskeun anak. Lila kemana mah? Usia mah nepi ka 4 poe moal angeus. Ku aing cicing. Menik galak kakak aing teh. Dalila. Ari tikus mah berit nya. Ari siang mah burit sore burit. Ari pantat mah birit bu jeung bi. Lah sama berit juga. Eulah kumaha maneh we. Meskipun si abang itu dari Batak, si abang dari Medan, tapi si abang kena kesenian Sunda itu rees jeung dede. Hah? Si abang kana kesenian Sunda hees jeung si dede. Lain hees jeung si dede, tapi rees jeung dede. Oh, terus jeung dodo. Nah itu beleguk lah kau. Nah kumaha kitu bang? Si abang itu, kalau si kamu itu percaya sama si abang itu paling resep itu kesenian Sunda itu lagu. Lagu naon? Lagu Bubui Bulan. Wah hebat si abang euy. Bener cinta anak kana seni Sunda teh geuning bisa nyanyi Bubui Bulan. Cing, mun bisa nyanyi Bubui Bulan kumaha sing? Si abang kalau dipercaya dari orok berem itu si abang suka lagu Bubui Bulan. Orok berem lain orok berem sia teh. Nah itu. Cing, kumaha? Dengek. Kumaha sih barang bitina teh?
Sanes ngadaguan aing era satya grup vokal. Gak gandeng sih ngaledek. Iya dengekeun. Bubuy bulan, bubuy bulan sangrai bentang, panon poe di saate. Waduh, itu lagu Bubuy Bulan itu nyerep kan hati. Nyerep aji. Sok cing. Siap, dengarkan. Ku masih barang biti. Bubuy. Nah itu sudah, setop. Bubuy bulan, bubuy bulan di sangrai si bentang laba, panon siap. Panon poe aji. Sia ding di. Irakeun sia mah. Lagu dangdut. Nah, kalau lagu dangdut, si abang lah orangnya. Bisa. Ya bisa. Lagu naon bang? Lagu kesukaan si abang, lagu favorit si abang itu lagu Kopi Dangdut. Wah ini baru mantap bang. Suka saya juga. Cing. Kumaha lagu kopi dangdut teh. Ini dengarkan. Coba kita tes dulu sama Nayaga. Soalnya ini Nayaga rombongan bapak saya, bukan rombongan saya. Bisa kita kompak. Harus Bisa kita kompak. takutnya nggak kompak sama saya. Sok jarain. Harus dites dulu ini Nayaga. Sok balangon ya kayak. Kita panggil dulu Nayaga. So. Nayaga. Sudah aku bilang Nayaganya tidak kompak. Panggil lagi ya. Nayaga. Tukang goong tidak yoyoan. Tukang goong itu tidak yoyoan. Bareng dong. Nayaga. Nah itu baru kompak. Kompak naon Aisyah? Kompak jempena. Jempek siapa? Yo, Nayaga, I want to sing a song Kopi Dangdut. Kopi Dangdut Bapak Haji Udin Saipudin. Si kopi dangdut kalah perut. Si kopi dangdut kalah turunan. Pep. Nasa tejik kana lagu Sunda. Poho hampura poho. Da jelema mah benangku poho bodoh balangah jeung sajabananya mugi salira kersa ngahampura da kumaha deui ai jelema mah nya. Kumaha deui? Cik. Cik nah maneh ngomong narobah. Lah, mana macam pula lah kau. Oh, salah denge meuleun. Nu matak lamun batur ngomong teh heuk dengekeun heula. Teh. Geuning eta bisa sia ngomong Sunda. Hah? Eta sia lancar ngomong Sunda. Poho. Daing mah lain ti Sunda, lain ti Batak, Nah di mana? ti Jebug. Set. Nyerang dia gitu. Sugan teh heueuh we urang Batak. Anas aing terkesima. Anas aing wow. Aipek teh urang jebug. Abong ka jelema ganteng nararipu we ka aing teh. Sada naon eta? Teuing. Si koplok aing. Sakieu ganteng na teu dianggap. Buka tuh si teh kacamatana. Ka aing geuning. Naon? Dolo itu Naon? melon segede kitu. Koplok. Nyebut melon ka aing sia. Awas ya, diteluh ku aing sia Batak.
Geus. Datan ratang ngademen ewuh panggulingan rana. Ewuh manggulingan rana. Piriku gending hariring lain kuring tapi anu maha wening haleang lain kurang tapi anu maha wenang tapi anu maha wenang eling rumingkang di bumi alam darama ukur wawayangan baik ragataya lukawasa anamun sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu katem